Bismillahirrahmanirrahim. Warawa Alqamatu an Abi Salamah annahu kana sallallahu alaihi wasallam yudli'u lisanahu lil Hasan ibn Ali alaihi wassalam fayara as-sabiyyu lisanahu fayahushu lahu faqala lahu Uyainah bin Badrin al-Fuzari wallahi la yakunanna li al-ibnu qad tazawwaja wa baqqala wajhuhu wa ma qabbaltuhu qattu faqala sallallahu alaihi wasallam innaman la yarham la yurham. Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur sadayana masih kene babul mizahnya, masih kene bab heureuy. Panjangnya bab heureuy teh karena heureuy teh hiji masalah anu enteng anu ringan gitu tapi akibatna kacida pisan gedena. Teu kurang jelema pasea gede tina sabab heureuy, teu kurang salaki pamajikan cerai tina sabab heureuy, teu kurang babaturan pasea tina sabab heureuy, teu kurang oge jelema nu ngunek-ngunek dina hatena oge tina sabab heureuy. Heureuy dimenangkeun dengan catatan teu aya hikit, heureuy dimenangkeun dengan catatan teu aya bohong, heureuy dimenangkeun dengan catatan dengan nyarikeun hate batur sabab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge kadang-kadang osok heureuy tapi kadang-kadang. Warawa Alqamatu an Abi Salamah, dan meriwayatkan Alqamah dari Abi Salamah annahu sesungguhnya keadaan kana telah berada siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yudli'u adalah menjulurkan beliau lisanahu akan lisannya lil Hasan ibn Ali kepada Hasan bin Ali alaihi wassalam. Fayara maka melihat siapa as-sabiyyu itu anak kecil yakni Hasan bin Ali lisanahu akan lisannya baginda Nabi. Fayahushu ay yafrahu maka gembira itu si anak lahu kepada itu Nabi. Faqala maka berkata lahu kepada Nabi siapa Uyainah bin Badrin al-Fuzari, wallahi demi Allah kata Uyainah la yakunanna li sungguh telah berada li adalah tetap bagiku apa al-ibnu seorang anak, qad tazawwaja sungguh dia telah menikah, wa baqqala dan telah berbulu apa wajuhuhu wajahnya itu anak, wa ma qabbaltuhu dan aku tidak pernah menciumnya qattu sama sekali. Faqala sallallahu alaihi wasallam maka berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam innaman la yarham sesungguhnya orang la yarham yang tidak punya rasa kasih sayang la yurham maka orang tersebut tidak akan dikasihi. Fa aktsaru hadhil mutayabat maka bahwa paling banyaknya ini mutayabat ini kelembutan manqulatun adalah yang dinukil ma'an nisa beserta perempuan-perempuan wasibyan dan anak-anak kecil wa kana dzalika dan berada apa dzalika itu mutayabat minhu sallallahu alaihi wasallam dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'alajatun adalah mu'alajah mengobati atau menyenangkan lidhu'fi qulubihim akan lemahnya hatinya mereka min ghairi mazlin dengan tidak ada condong ila hazlin kepada hazl kepada bercanda atau merendahkan. Jadi gitunya sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau cara berkeluarga Nabi sok heureuy seseringna sareng bojo-bojona atau Nabi sok ngaheureuyan istri murid-muridna Nabi sahabat-sahabat anu istri oge barudak-barudak alit. Naon sababna? Sabab hate awewe malemah nya. Sabab hate barudak mah lemah. Jadi tong disaruakeun lalaki jeung awewe melemah gitunya. Bahkan syek Nabi naqisatu aqlin awewe mah akalna kurang, artinya susah untuk berpikir jernih,
tapi pandai untuk merasakan. Jadi awewe mah sensitif. Matak Nabi sering heureuy ngahibur ka istri-istrina oge ka sahabat-sahabat golongan istri oge sareng barudak-barudak alit. Memang gitu sifat Kangjeng Nabi. Jadi lamun ente ningali para ulama, para habaibnya, ningali para orang-orang saleh, aranjeunna sok muda abah, hatina sok heureuy, sok lembut khusus ka ibu-ibu. Termasuk riwayat sallallahu Muhammad riwayat pun ini abdi Hajjah Alwinah. Jadi kapungkur maui Hajjah Alwinah kantos bahkan sering hadir haul di kota Malang. Ibu-ibu mah sok lebet ka ahli bait. Ibu-ibu apalnya ka bumina yang mulia ka ahli bait lebet. Kapungkur mah sakedik keneh ibu-ibu, jadi tacan sarame ieu haul teh sakedik keneh. Sareng yang mulia teh sok ngalongok ka ibu-ibu anu namu teh. Jadi saur mawi eta terkenang naku Habib, nyebutna Habib ka yang mulia teh mawi. Jadi terkenang naku Habib teh tamu istri teh ditaros. Hiji-hiji dari mana? Dari Bandung. Oh, gitu juga. Masya Allah, sehat. Ini siapa? Ditanya ngaranna hiji. Jadi si ibu-ibu nu datang bahagia karena ditaros langsung. Kadang-kadang lalaki mah hare-hare ditanya. Antep. Eta cek pun ini cek mawi gitu, cek pun ini. Eta Habib cenah yang mulia naros ka ibu-ibu. Komo lamun nini diutamakeun. Ya lamun nini teh diutamakeun, ditaros gitu. Nah, itu teh akhlakna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana mah pan jaimnya. Jadi mana mah kan ini tarana. Oh ini gitu kan. Peot gitu kan. Nah ditanya teh siapa parawan we. Atawa rana. Itu mah lain akhlak Nabi. Itu mah akhlak syaitan eta mah. Akhlak Nabi mah ini ditanya, janda ditanya, Bu Haji damang gitu kan, ma sehat, bungaheun gitu, gitu, emak teh lamun ditanya itu bunga, teh akhlakna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gitunya, nyata nyenangkeun hatena awewe sebab awewe mah lemah hatena nya. Babarian awewe matak ulah sarwana jeung awewe ngelehan jeung awewe nya ulah sarwana lamun yang hareupan awewe atawa yang hareupan budak Nabi ge heureuy sareng Imam Hasan mun bahasa urang mah nya ngelel mun bahasa urang mah yudliu teh ngaluarkeun ngajulurkeun lidah kumaha lamun urang ngaheureyan orok kumaha ngaheureyan budak pan sok ngelel gitu ya. Nah, Nabi sampai kitu, sampai heureuyna Nabi sareng Imam Hasan dipikeun ka ngelel Nabi ngaluarkeun lidahna heureuy sareng putuna. Insyaallah nya eta akhlakna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipikeun ka aya sahabat anu nyebutkeun kumaha demi Allah kaula boga budak kaula teu ka jangotan, kaula teu pernah nyium eta budak. Kumaha jawaban Nabi? Man la yarham la yurham. Jelema nu teu boga rasa nyaah dina hatena, maka jelema eta moal dipikanya ku batur. Kitu babari. Pan pernah dijelaskeunnya bahwa batur teh eunteng urang teh eunteng batur. Di mana gawena urang ka batur suudzon berarti batur ka urang ge suudzon gitu kan. Di mana gawena urang ka batur nyalahkeun wae berarti moal salah batur ge mineng nyalahkeun ka urang gitu kan. Di mana urang teu nyaah ka batur ge moal nyaah. Jadi hirup teh pantulan ka ade, hirup teh pantulan gitu. Di mana-mana hayang dipikanya kudu nyaah ka batur. Di mana-mana hayang ditulungan batur kudu daek nulungan
Batur di mana-mana hayang dibantu ku batur, kudu daek ngabantu batur. Eta kuncina. Urang mah lainnya, urang mah pan hirup teh nu penting urang ngeunah paduli batur. Nu penting urang senang paduli batur. Matak batur moal empati ka urang, moal mikiran urang. Sebab urang mah tara mikiran batur. Urang mah hirupna mikiran diri urang sorangan. Matak bahaya lamun jelema geus egois. Geus mikiran dirina sorangan, bahaya. Maka eueuh rasa sayang dina hatena, eueuh rasa nyaah dina hatena. Di mana eueuh rasa nyaah dina hatena, maka jauh dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Hese nurumi teh hate lain ilmu. Ilmu mah gampang, nurumi teh hate. Sebab hati itu tempat segala, tempat akal hati, tempat nafsu hati, tempat syaitan hati, gitu kan? Tempat ingat ke Allah hati. Nafsu maksudnya nurumit. Da rumus mah gampang, Ngan eta we nafsu nurudet gitu. Dahar sederhana kan? Sangu jeung enog jadi, jeung sayur jadi, jeung tempe jadi, gitu kan, jeung daging hayat jadi, intina dah. Tapi nafsu urang mah pan rudet nafsu urang. Asongan nog hayang sate, datang sate hayang nasi padang, ban gitu. Gok padang hayang bebek, riweuh. Eta ngaranna nafsu. Datang nu jangkung mung hayang nu rada penek, jol nu penek mung hayang nu sedeng, datang nu sedeng kurang tengeng gitu. Aduh, eta nafsu. Sia teh hayang nu kumaha gitu Pak. Eta teh nafsu. Gitu, jol Avanza mung hayang Innova. Gablek Innova hayang Honda Jazz. Nafsu teh. Ngari teh. Nah, kitu nafsu. Tuturkeun ku sia 2 gunung jadi emas moal main. Gitu, tanu cukup nyumpel nafsu teh taneuh, nu cukup nyumpel nafsu teh tak, maksudna kumaha modar, tah geus modar tuturkeun Gusti Allah tungtungna nafsu, sok tuturkeun teu percaya. Wa nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfadhi. Loba lalaki-lalaki nu sombong anu ngikuti nafsuna gitu kan. Loba oge awewe-awewe nu sok cantik, sok keren gitu kan. Sok wah ngahina ka salaki. Naon si awewe gitu, jelema awewe. Naon si lalaki ge jelema. Jadi awewe tong sombong pada sia geulis. Lalaki tong sombong pada mana bisa ngaladu duit. Oh kabeh ge anger pangeran. Kabeh menang pangeran. Wa in tarla bil maqsum ishta mun'ama wa illam takun bihi ishta fi hazan. Sumitnya ieu urang bejaan. Nah, di bejaan cara supaya sedikit bisa bahagia. Umpamana ya. Orang menentukan hari ini kudu ka KFC. Poe ieu kudu dahar di KFC. Harus jam 1 harus berangkat. Umpamana berang. Pas jam 1 berang ternyata titajong. Suku urang bareuh. Jadi terjadi berangkat ke KFC. Kira-kira nyeri hati teh. Nyeri hati. Bener? Nyeri hati. Tangtukeun iku urang minggu hareup urang kudu init dek naon ieu jalan-jalan dahar di mana sate marangi di Baros. Itu ban apa maneh? Baros sate marangi? Teu hafal sih. Keur viral teh. Aduh, aing gitu kan. Kudu ini dia minggu jalan-jalan. Ternyata pas datang minggu datang tamu. Orang jadi terjadi ini jalan kira-kira amak tuh. Amak sabab orang geus senang tuh. Kaharti tuh. Kaharti kan? Nah. Supaya bahagia tong nangtukeun. Kumaha
minggu rencana ini parang ini alhamdulillah teu parang oge alhamdulillah datang teh minggu ini alhamdulillah datang teh minggu teh ini ku sabab eta mu nyakeun bae daya deui bahagia kan. Nah, nu jadi rumit salah satu anu ngurangan seuri teh urang nangtukeun eta teh ngurangan seuri teh nangtukeun eta teh rumit nangtukeun loba jelema nu teu sadar nangtukeun leuheung dina kahadean kan jarang nu nangtukeun mah kieu ke penting aing kudu tahajud terus teu hudang sedih alus eta mah tapi kan eueuh nu kitu mah kan panu kitu mah eueuh ku sabab nangtukeun ente kudu apal pemuda-pemuda anu stres karena menentukan kepada satu pilihan. Jadi lamun hiji awewe si eta we. Jadi siga nanti eueuh di awewe sa alam dunia iwati si mata pas putus teh sakit hati. Bener? Sakit hati karena menentukan. Coba lamun kieu, pokona mah urang kudu kawin jeung awewe anu geulis. Bari soleh. Urang mana terserah pokona. Dek urang mana wage paduri teh nu penting aing kawin jeung awewe anu geulis bari kan keunah kitu mah nya. Datang jeung ieu ngalamar ditolak berarti lain jodoh aing beres. Datang jeung ieu ditolak berarti lain jodoh beres kan teu stres. Ngerti teu? Dari mana emang belegu pemuda teh. Jadi mana teh sebagai pemuda teh belegu nyangka bahwa awewe teh hiji matak mana nyeri hati. Matak ngapain mana sakit hati. Maurukan kebahagiaan teh aya di awewe eta. Kurang diberi contoh ya. Ieu pribadi ya. Tapi tong diturutan, bisihi kata-kataekan. Urang baheula ngalamar ya ka awewe. Pengalaman pribadi kurang didongengkeun. Me ieu pemuda, ieu loba pemuda nu stres gara-gara putus cinta ya Allah. Minggu ieu 3 urang curhat ka urang. Kacau. Jadi ngaji ihya kan, malam meroboh keren kan ngaji ihya. Curhat masalah putus cinta ya Allah. Aduh aing teu level gitu kan. Teu level atuh curhat gara-gara awewe. Urang dibejaan. Urang ngalamar ka hiji awewe. Ditolak. Ku awewe eta. Urang ditolak seuri. Ditanya ya, kudu nganter ku bapak urang. Harita inget bapak urang nu nganter. Bapak tere maksudna bapak asli mah geus maot. Nah, cenah seuri ditolak teh. Hah, nyakeun bae ditolak teh. Nah, mah ge seuri. Da di imah geus siap-siap. Siap-siap kumaha? Da ngalamar awewe mah 2. Lamun ditolak pantes, lamun diterima anugerah berarti kan? Lamun diterima anugerah, lamun ditolak pantes kan? Mata pas datang kawe, pas ditolak berarti orang seuri atoh. Nah atoh sesuai dengan prediksi. Ngerti teu? Sesuai dengan prediksi aing ditolak ya. Pas datang ditolak pas, mana lamun sesuai prediksi atoh teu? Atoh kan? Mana ngitung skor bola sabaraha ya? 2-0 umpamana. Menang bener 2-0 di Pelpul. Wah, kan surak mana? Karena prediksi mana pan urang mah geus mempersiapkeun lamun ditolak. Wajar, pantes. Lamun diterima anugerah. Ditolak kan? Oh, sesuai prediksi seri. Bapak aing gogodeg bandir. Kacau cenah. Nah. Datang deui, tolak deui, datang deui, tolak deui, moal dibejakeun lah. Kesekian kali datang diterima. Kesekian kali datang diterima. Geus ku urang catet. Yeun urang mah teh bika dicatet nu nolak teh. 1 2 3 dicatet. Jadi kenangan bahwa urang pernah ditolak ku si ieu ku si ieu. Terus aya awewe nu narima urang. Hiji pastilah henteu 3 kan, pasti hiji lah. Gitu. Nu narima hiji. Urang berpikir ya rahasia. Ieu pengalaman pribadi. Ternyata ke orang dipelajari tentang perempuan anu ke orang menolak yang pertama. Nu hiji awewe ieu mah tidak bisa jauh dari suaminya.
Jadi mun ka mamana teh jeung salakina we ngilu. Wah, lamun aing pamajikan model kieu rudet pan. Eta jenis awewe anu nomor hiji. Nomor 2 kieu nomor. Ternyata pendapat orang ya Allah Subhanahu wa taala nyaah ka urang. Naon nyaahna dibere awewe anu pas jeung tipe urang. Hadina pas jeung tipe urang mah jelema nu riweuh. Mung rudet lempeng urang mah jelema gitu kan. Hare-hare daek heug teu kajeung. Itu mah jelemana lempeng taku Gusti Allah dibere awewe nu ngarti kana sifat urang. Pamajikan urang mah bisi ente hayang nyaho gitu, bisi ente ka warung ge tara di imah. Jadi mau dibawa ini tanda harare aman. Pan urang mah alhamdulillah kan. Henteu riweuh gitu. Eta ku Allah teh dibere awewe nu pas jeung karakter urang. Ternyata Allah teh leuwihnya. Jadi ku Allah dipamilihkeun, oh nu ieu teu pas cek Allah teh keur maneh. Nu ieu teu pas keur maneh, nu ieu teu pas keur maneh. Tadi pamilihkeun ieu nu pas. Kitu ieu pemuda kali ditolak ku hiji awewe geus ceurik. Ya Rasulullah. Miliaran saya nu ngaji teh loba eta. Engke nu ngaji pilih tah. Absen nu ngaji. Nu parawan cenah ngacung gitu. Miliaran awewe teh ya Rasulullah. Ngadua ka Allah minta awewe anu saleh anu cocok pas keur urang. Tah eta teh jadi ki lebar jadi ulah teu pikeun ka kebahagiaan urang teh dikurangi oleh gara-gara awe batur mana mah sia teh kitu mikir teh. Mane mah hiji ge stres gitu. Keren kan batur mah mikirna geus nama. Gitu kan? Keren. Ieu mah hiji ge lieur gitu. Nah, jadi ulah lupa bahagia. Bener? Nah, eta carana supaya orang bisa bahagia. Jadi ulah ditengtukeun hirup teh. Naon sabab di mana ditengtukeun ku orang pasti stres. Nah, stres sabab hirup teh aya katangtuan, aya qada qadarna Gusti Allah, aya katangtuan Allah. Lamun urang ngalawan ketentuan Allah pasti sakit, pasti ripuh. Geus ngilu katangtuan Allah. Cek Allah kumaha geus kitu we. Urang mah ngajalankeun syariat parentah ti Gusti. Model urang ayeuna kan teu beunghar-beunghar ti baheula kan. Yo loba pengusaha nu stres. Loba pengusaha nu stres. Nah make loba pan tujuan ti leuleutik hayang beunghar. Ayeuna geus aki-aki teu beunghar pan gering stres pan. Stres sabab urang ngalaman hayang jadi jelema beunghar. Wah, ngalaman. Sabaraha taun aing teu beunghar-beunghar. Sadar urang mah ganti haluan. Urang mah ayeuna eureun teu hayang jadi jelema beunghar teu. Urang mah ayeuna ganti hayang jadi jelema senang. Geus beres. Loba duit asal senang, teu boga duit asal senang, ganti. Dan mana mah beleguk teu ganti-ganti tujuan. Di mana tujuan tidak tercapai, ku maneh teu diganti ngaranna beleguk. Ente hayang beunghar ti baheula kan? Kan ti baheula hayang beunghar, ayeuna geus beunghar can. Encan sabaraha puluh tahun. Beleguk ganti tujuan. Tujuanna naon? Hayang senang, beres, bahagia. Tah kitu ngaji teh. Jadi supaya otak urang teh diomean, jadi cager. Ngaranna ngaji. Mana mah belet ngaji ka mana hulu teh. Tah kitunya tah hirup teh. Tah nabi teh siga gitu. Nabi teh sok heureuy sok ngahibur ibu-ibu, oge sok ngahibur barudak alit. Kudu diajar nyaahan nya, diajar boga rasanya nya. Tuluina kumaha tuluina wa qala sallallahu alaihi wasallam marratan li Suhaib, dan berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan pada satu waktu li Suhaib kepada Suhaib, wa bihi ramadun, dan adalah tetap pada itu Suhaib apa ramadun sakit mata, wa huwa, dan bahwa itu Suhaib ya'kulu tamaran adalah memakan kurma. Nabi berkata, atakulut tamar wa anta ramad, apakah engkau memakan kurma sedangkan engkau sakit mat? Faqala inna ma'akulu bisyakil akhar, maka menjawab itu Suhaib, inna ma'akulu, pastinya aku makan bisyikil akhar, akan setengah yang
lainnya. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tersenyum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'dhur ruwat, berkata sebagian rawi, hatta nazartu ila nawajidhi, sehingga aku melihat, kata Suhaib, kepada gigi gerahamnya baginda Nabi. Jadi ngeles mun ceuk urang. Aya maneh nyi panon Suhaib nah hampir ngadahar korma. Dan nu sabeuleahna jungjunan nuangna gitu. Padahal dek nu sabeuleahna ge anger rekor korma gitu panggari teh. Kan korma teh hiji kan? Kan korma teh sok bisa dibelah gitu, Pak. Gitu ku jungjunan ditanya, "Mah teh pan nyeri panon, nah hampir ngadahar korma." Kumaha jawab Suhaib? Pan setengahna jungjunan, setengah anu palih dieu dan nuangna teh sadayana. Jungjunan seuri. Hatina Suhaib teh ngeles ditanya ku Kangjeng Nabi. Loba kan untuk ngeles gitu. Tapi tengah bohong. Da korma mah duana lagi tidak gitu kan. Nah siang ada hal susu gitu kan. Pan ulang minum susu mah teh geus dahar lauk mah. Da ieu mah ngaraosan gitu. Nyanger we ngaraosan ge nginum susu. Siga model kitu gitu. Siga model ge eta teh heureuy ngan teu bohong gitu. Tadi sok aya pan barudak kitu. Tong nginum kopi sia. Itu matak belet ngopi wae. Dah ngaraosan Pak Ustaz dia gitu. Bener tengah bohong kan. Tengah bohong dan ngaraosan kok kopi. Itu teh heureuy kene gitu ngan teu bohong. Warwiya anna Khawwat bin Jubair al-Ansari kana jalisan ila niswah. Dan diriwayatkan sesungguhnya Khawwat bin Jubair al-Ansari kana berada, dia itu jalisan adalah yang duduk ila niswatin min Bani Ka'ab, kepada perempuan-perempuan dari Bani Ka'ab, bi tariqi Makkah, di jalan Makkah. Fatala alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka muncul kepadanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Aba Abdullah malaka ma'an niswa, maka berkata Nabi, wahai Aba Abdullah, malaka ma'an niswa, apakah gerangan yang membuat engkau beserta perempuan? Faqala, maka menjawab itu Khawwat, yaftulna dhaghiran li jamalin li syurudun, yaqtulna menganyam, yaftulna menganyam itu perempuan, dhaghiran akan tali yang kecil, li jamalin untuk unta, li kepunyaanku, syurudun yang, li jamalin li adalah tetap kepunyaanku, syurudun yang lari, li jamalin li syurudun, yaftulna dhaghiran li jamalin li syurudun. Faqala, maka berkata qala, famadha, qala berkata rawi, famadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka lewat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam li hajatihi, untuk kebutuhannya. Tsumma ada, kemudian kembali lagi Nabi. Faqala, maka berkata Nabi, ya Aba Abdullah, hai Aba Abdullah, amma taraka dzalikal jamal asyaradu ba'du, apakah yang meninggalkan itu onta yang kabur setelahnya demikian. Gala, maka berkata itu Khawwat, fasakattu, maka diam aku, wastahyaitu, dan malu aku, wa kuntu ba'da dzalika atafarraru minhu, dan ada aku setelah hal demikian menjauh aku minhu, dari baginda Nabi, kullamma ra'aituhu, setiap aku melihat Nabi, hayaan, karena rasa malu, minhu, dari Nabi. Hatta qadimtu, sehingga aku datang al-Madinah, ke Madinah. Wa ba'da ma qadimtul Madinah, dan setelah aku datang ke Madinah, qala, berkata Nabi, fara'ani fil masjid, maka melihat Nabi kepadaku di dalam masjid yauman. Fuqai qala rawi, fara'ani, maka berkata fara'ani, maka melihat Nabi kepadaku, fil masjid, di masjid yauman, pada satu hari. Usolli, halnya salat aku. Fajalasa, maka duduk Nabi ilayya, di dekatku. Fatawaltu, maka aku memanjangkan akan itu salat. Faqala, maka berkata Nabi, la tutawil, janganlah engkau memanjangkan salat. Fa inni, maka sesungguhnya aku, antadhiruka, adalah aku menunggu engkau. Falamma sallamtu, maka tatkala aku salam, qala, berkata Nabi, ya Aba Abdullah, hai Aba Abdullah, amma taraka dzalikal jamal, akan sesuatu apakah meninggalkan itu onta, asyaradu yang kabur, ba'du setelahnya demikian. Qala, maka berkata itu Khawwat,
Fasakattu maka diam aku, wasahyaitu dan malu aku. Faqama maka berdiri Nabi, wa kuntu ba'da dzalika atafarraru minhu, dan aku berada setelah demikian aku menjauh minhu dari Nabi, hatta lahiqani yauman, sehingga datang Nabi kepadaku, yauman pada satu hari, wa huwa ala himarin, dan Nabi di atas himar. Wa qad ja'ala rijlahi, dan sungguh telah menjadikan Nabi akan dua kakinya, fi syakkin wahidin, di satu bagian, di satu sebelah bagian, siga diukna awewe gitu kan, dina motor. Faqala maka berkata Nabi, ya Aba Abdillah, wahai Aba Abdillah, ama taraka dzalikal jamal, perkara apakah yang meninggalkan itu onta, asyaradu yang kabur, ba'du setelah demikian. Maksudnya diterangkan Qurawi bahwa ia khawate ngabohong. Jadi khawate ngabohong, jadi khawate kergogoleran, ngadengi awewe ngalarobrol jeung nyararanyi dina riwayat Ithab. Maka ia khawat resep, maka datang ka eta awewe ngobrol gitu. Ngobrol jeung eta awewe. Keur ngobrol kitu datang Nabi gitu. Ditanya ku Nabi, "Kenaon maneh jeung awewe?" Jawab ku khawat, "Ieu junjunan ngadamel tali, bade ngadamel tali kanggo onta abdi nu kabur" gitu. Junjunan pan Sayyidul Mukasyifin atau apal bahwa ia khawate ngabohong. Maka cek junjunan, terus lamun geus kabur onta turunna kumaha? Jadi naon perkara naon nu ditinggalkeun sanggeus onta kabur. Maksudna nyieun tali teh keur naon, pan onta lagi kabur meureun. Pan si khawate teh nyarios ka Kangjeng Nabi, abdi teh bade ngadamel tali ieu awewe teh ninun ngadamel tali alit keur nalian onta abdi anu kabur. Pancing Nabi, pan onta lagi kabur. Tali maneh keur naon? Cing jawab. Kan jadi bingung ya khawat ku Nabi dikitu kan, padahal ya khawat teh ngabohong kitu maksudna mah. Nyaritakeun bahwa Nabi tara bohong. Jeung Nabi teh pinter gitu pan, lain jelema bodoh Nabi teh. Ieu junjunan abdi ngadamel tali kanggo onta abdi nu kabur. Meureun muncul urang Nabi kan mikir meureun. Nyieun tali keur onta. Mun ontana aya mah wajar ditalian pan, ontana kabur. Rek talian naon? Matak tiap panggih ku Nabi ditanya, naon anu ditinggalkeun ku onta kabur? Naon anu ditinggalkeun ku onta kabur? Ama taraka dzalikal jamalus syarat ba'du. Anu ditinggalkeun ku onta kabur teh naon muncul urang? Pan onta lagi eueuh. Jadi Nabi teh nanyakeun, ontana kabur, talina keur nalian naon? Pan onta lagi eueuh. Jadi nu ditinggalkeun ku onta kabur teh naon? Pan bingung ieu sahabat teh. Khawat bingung jadi erat ya panggih jeung Kangjeng Nabi. Padahal Nabi nyaho bahwa khawat bohong. Gitu maksudna. Tuluina faqultu wallazi ba'atsaka bil haqq ma syarada mundu aslamtu. Maka faqultu maka aku berkata wallazi ba'atsaka bil haqq, demi zat yang mengutus engkau akan hak, ma syarada mundu aslamtu, tidaklah kabur mundu aslamtu, semenjak aku Islam. Faqala maka berkata Nabi, Allahu akbar, Allahumma hadi Aba Abdillah. Ya Allah, semoga Engkau memberikan hidayah kepada Abu Abdillah. Qala maka berkata rawi, fahasuna islamuhu, maka menjadi baik Islamnya itu khawat Aba Abdillah, wahadahu, dan memberikan hidayah kepada beliau, saha Allahu Gusti Allah. Kagoknya orang tamatkeun. Wa kana Nuaiman al-Ansari, dan berada Nuaiman al-Ansari rajulan mazzahan, adalah seorang lelaki yang sangat suka bercanda. Ya Nuaiman teh antik sahabat anu sableng tapi nabinya. Sahabat anu sableng tapi nabinya nya. Tapi sablengna asli sableng lain sasablengan. Mencek bahasa orang melenger gitu, tukang heureuy. Fakana yashrabul khamr, maka berada itu Nuaiman yashrabu, meminum al-khamr, akan khamr fil Madinah, di Madinah. Fayuta maka didatangkan siapa bihi itu Nuaiman ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayadribuhu maka memukul Nabi kepada itu Nuaiman bina'lihi, dengan sandalnya. Wa ya'muru, dan memerintahkan Nabi ashabahu kepada sahabatnya, fayadribunahu maka memukul mereka kepada itu Nuaiman
bini'alihim dengan sandal-sandal mereka. Digebuk ku Nabi, dilaporkan bahwa ieu Nuaiman minum arak, digebuk. Falamma kathura dzalika minhu qala lahu rajulun minas sahabah. Maka tatkala banyak itu yang memukul, itu kathura dzalika minhu dari Nuaiman, qala maka berkata lahu kepada itu Nuaiman, siapa rajulun minas sahabah, satu orang dari golongan sahabat, la'anakallah, semoga melaknat kepada engkau Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berkata, la taf'al fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Janganlah engkau berbuat demikian, maka sesungguhnya itu Nuaiman yuhibbullaha wa rasulahu, mencintai Allah dan Rasulnya. Nah, dina ieu dalil, dina ieu hadis, ya hadis sahihnya, dina ieu hadis cek ulama dosa gede teh teu ngagugurkeun kaimanan jelema, kecuali musyriknya. Dosa gede teu ngagugurkeun kaimanan jelema. Dosa gede teu ngagugurkeun cintana jelema ka Allah oge ka Rasulna. Tah ieu dalilna kitu nya. Jadi urang ulah leutik hate di mana urang migawe dosa gede seperti kumaha, seperti ngabohong kan dosa gedenya. Umpamana ngomongkeun batur dosa gede, ulah leutik hate, terus tobat, dosa tobat deui, dosa tobat deui, dosa tobat deui. Jadi kesalahan itu tidak menghilangkan rasa cinta. Jadi kalau kamu cinta sama aku, kamu nggak boleh nyakitin aku dong, gitu kan cek awewe gitu. Beda-beda atuh, nyakitin, cinta beda-beda teh teu sarua. Gitu kan? Jadi henteu pedah-pedah orang menyakiti perempuan lalu orang tidak bisa dikatakan cinta. Komo pedah-pedah teu mangmulikeun oleh-oleh teh, wah udah nggak cinta lagi sekarang mah. Ngabeliin aku oleh-oleh gitu kan. Ya meureun teu boga duit teh. Poho meureun kasarean gitu. Gitu nya. Jadi tong dibawa nya da gitu. Beda deui. Wa kana la yadkhulu al-Madinah. Wa kana dan berada keadaan atau Nuaiman la yadkhulu adalah tidaklah masuk al-Madinah ke kota Madinah siapa Rasulun dan Rasulunnya Rasulun itu adalah satu kafilah atau satu kelompok orang. Wala turfatun, lain turfatun tapi turfatun. Dan tidaklah turfatun itu adalah sesuatu yang indah atau sesuatu yang berharga. Dan tidaklah ada satu kelompok orang yang masuk ke Madinah dan tidaklah ada sesuatu yang indah illa ishtara, terkecuali dia membeli minha daripada itu turfa. Tsumma kemudian dia datang an-nabiyya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu, maka dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hadza, bahwa ini qad ishtaraitu, aku telah membelinya akan ini, hadza laka, untuk paduka, wa ahdaituhu, dan aku menghadiahkan ini sesuatu, hadza laka, bagi paduka. Fa idza jaa sahibuha, dan apabila datang kepada paduka yang mempunyai ini turfah, yataqallahu, yang menagih dia akan ini barang, akan ini hadza, bisamani, akan harganya, jaa, maka bilang telah datang Nuaiman bihi, membawa ini hadza. Jadi muncul urang mah kieu, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ieu Nuaiman teh kitu, setiap ningali sesuatu anu berharga atau anu indah pasti ingat ke Kangjeng Nabi. Manehna masuk meuli hadiahkeun ka Nabi, junjunan ieu hadiah kanggo gamparan, kanggo salira ti abdi. Engke upami sumping jalmina nu gaduh barang ieu nyuhunkeun bayaranana, itu menceuk urang. Wartoskeun we Nuaiman anu nganterkeun ieu barang ka Kangjeng Rasul. Kitu wartoskeun. Gitu. Wartoskeun, ingat ya bahasana, wartoskeun weh ku junjunan. Ke junjunan di mana jalmi nu gaduh barang ieu nagih nyuhunkeun artosna,
walar we ku junjunan Nuaiman nganterkeun ieu barang ka Kangjengna Nabi ka junjunan. Kitu we junjunannya itu cek Nuaiman. Kade ieu Nuaiman tukang heureuy. Tuluina waqala ya Rasulullah. Nah, dalam satu waktu beres tah. Waqala setelah beres datang we nu nagih gitu kan. Ieu teh hadisna panjang kan disingkat. Datang we nu nagih nu boga barang teh. Waqala dan berkata itu Nuaiman, ya Rasulullah, a'tihi thamana mata'i. Wahai Rasulullah, cek Nuaiman ya, a'tihi mugia atau semoga engkau memberikan kepada itu sahib thamana mata'ihi akan harga barang tersebut. Ya Nuaiman nya. Jadi Rasulullah titah mayar. Fayaqulu lahu sallallahu alaihi wasallam, maka berkata kepada Nuaiman sallallahu alaihi wasallam, awalam tuhdihi lana, apakah engkau tidak menghadiahkan saja lana bagi kami? Fayaqulu, maka berkata Nuaiman, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innahu lam yakun indi thamanhu, sesungguhnya keadaan lam yakun tidak ada indi di sisiku apa thamanuhu, bayarannya itu barang. Wa ahbabtu, akan tetapi aku menginginkan, menyukai, antakula untuk memakan engkau minhu dari itu sesuatu yakni hadza ta. Fayadhakun Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum, wa ya'muru dan memerintahkan Nabi li sahibihi kepada sahibnya, kepada yang mempunyai barang tersebut, bi thamanihi akan bayarannya itu barang. Gitunya, jadi kieu dongeng teh ieu Nuaiman dasar tukang heureuy. Junjunan ieu kitu abdi ngagaluh hadiah kanggo junjunan. Mugia katampi katuang ku salira. Di mana ke sumping jalmi anu nagih wartoskeun we Nuaiman nyangakeun ieu ka Kangjeng Nabi. Ka junjunan. Siap cek junjunan. Geus lila kitu Pak. Datang nu nagih ka Nabi. Geus datang nu nagih gitu. Cek Nabi teh teuing ieu mah di antara Nuaiman nu nganteuran. Kaditu we tagih ka Nuaiman. Datang junjunan. Kanjeng Rasul bayar ku Kanjeng Rasul. Balengnya si Nuaiman tah bayar ku junjunan. Nah kudu bayar kami pan hadiah ti maneh mun cek sudah nama kitu. Pan abdi nyariosna kumaha junjunan tadi. Wartoskeun Nuaiman nyanak barang ieu ka Kanjeng Nabi. Pan wartoskeun kitu unggul. Henteu Nuaiman nu mayar. Berarti nu mayar mah junjunan. Hah, aya junjunan segera emut gitu. Ya, hadisnya itu panjang riwayatnya mun dina ithab. Jadi saking tukang heureuyna jadi pinter ngatur bahasa. Aya Nabi lain bodoh, Nabi apa ngan Nabi mah lucu we lalajo jelema anu lenger gitu. Pan saur abdi tadi kumaha? Junjunan upami aya nu nagih wartoskeun Nuaiman nyanak barang ieu ka junjunan kitu Pak. Pan abdi teh nyarios mayar. Mun abdi nyarios kieu di mana aya jalmi nu nagih wartoskeun tos dibayar ku Nuaiman. Bari eta mah Nuaiman nu mayar. Pan abdi mah henteu, abdi mah nyariosna ge anu nyangakeun ieu ka junjun. Wartoskeun Nuaiman nyangakeun ieu ka junjunan. Ayeuna sumping nu nagih bayar ku junjunan. Gitu. Cek junjunan teh maneh mah aduh aya geus heureuy teh gitu. Da kumaha teh junjunan abdi teh teu gaduh artos tapi hoyong masihan hadiah ka salira. Abdi teh hoyong hadiah ieu teh dituang ku salira tapi teu gaduh artos. Kumaha Nabi gumujeng sia mah gitu. Nuaiman gitu. Dibayar ku Nabi teh. Lengerna hiji sahabat nu jenenganna Nuaiman. Jadi asli namina mah Nu'man. Ngan ku sabab tukang heureuy jadi ditasghir Nuaiman. Kadonya. Loba riwayat-riwayat bodorna Nuaiman. Jadi jelema lenger tukang heureuy. Ta ieu teh hiburan Kanjeng Nabi. Jadi Nabi mah lamun datang Nuaiman keur sedih jadi sedih. Itu Nabi mah. Jadi tukang ngahiburna teh Nuaiman gitu. Lamun keur sedih Nabi keur galau datang Nuaiman gumujeng gitu. Dicintai ku Nabi, lenger tapi dicinta. Bener tukang heureuy tapi henteu ngaboh gitu. Tukang heureuy tapi teu ngaboh. Eta nu hebat, pintar.
Kemana jadi tukang heuringan ulah ngabohong. Pikiran kemana gitu. Ulah ngabohong ya. Fahadhi mutayabat yubahu mithluha 'ala nudur. Fahadhi, dan bahwa ini adalah mutayabat. Mutayabat itu adalah ngagenahkeun lah gitunya, menyenangkan hal-hal yang menyenangkan. Yubahu, yang dibolehkan apa, mithluha, mithilnya itu mutayabat, 'ala nudur, menurut atau 'ala nudur akan jarang. La 'ala dawam, tidak selalu, wal muwadzabah, dan terus menerus 'alaiha, akan itu mutayabat. 'ala dawam, la 'ala dawam, tidak terus menerus, koma. Wal muwadzabah 'alaiha, dan membiasakan 'alaiha kepada itu mutayabat. Hazlun, adalah hazl, hazlnya hazlun mazmumun, berhazlun nya heureunya bercanda, mazmumun yang atau kebiasaan yang tercela. Wasababun lidzahki, dan jadi sebab lidzahki untuk tertawa, al-mumiti, yang mematikan, lil qalbi, akan hati. Jadi lamun urang loba teuing seuri eta teh matak poek hate. Tapi seuri anu batornya, seuri anu bator teh seuri anu teu inget ka pangeran. Beda jeung seuri anu syukur. Lamun seuri anu syukur karena ingat ka Gusti Allah, ingat karena nikmat-nikmat Allah, eta mah seuri anu dianjurkeun gitunya. Eta di antara afatul lisan. Pengumuman ka jamaah sadayana sateuacan ditutup pangaosan. Sakumaha urang sadayana apalnya bahwa haul di Malang karena pandemi janten teu aya haulnya, istilahna diayakeun, tapi diayakeun tahlil di masing-masing tempat. Oge nu bade ziarah mangga persilahkeunnya. Alhamdulillah, insyaallah kepanitiaan anu dipimpin ku Mang Ageng nya, insyaallah engke diayakeun ziarah ka Wali Songo. Jadi dirobah nama ruteuna ka Wali Songo, teras ziarah ka kota Malang. Insyaallah diayakeun kaping 4 Maret dinten Kemis malam Jumat. Rencanana tanggal 3 Maret karena ada satu dan lain hal hasil musyawarah di Robih. Insyaallah 4 Maret dinten Kemis malam Jumat. Terasna seueur anu komen gitu, anu protes. Nah cenah meuni bapak-bapak wungkul henteu sareng ibu. Akhirna hasil rapat kembali dirobah. Janten ayeuna mah sareng ibu-ibu. Hartosna ibu-ibu bilih aya anu bade daftar bade ngiring ziarah Wali Songo jeung ziarah ka kota Malang, mangga ayeuna mah dibuka tiasa ngiring. Insyaallah rute ziarahna sadayana makam para Wali Songo, lajeng terakhir istirahat di kota Malang insyaallah gitunya. Enten pendaftaran dibuka saseueur-seueurna gitu, ongkosna dirobih janten 800.000 rupiah. Terusna NB, non NB teh sok aya dina surat mah NB nambahan singkatan NB teh naon aing teu ngarti. Artinya nah ditulis. Jadi aya NB nya teu meunang nganyuk. Ade kudu mayar. Jadi kudu sadar busna dibayar, supirna dibayar, hotelna dibayar. Ya nganyuk pan atuh kumaha bingung. Katanya teu meunang nganyuk. Nah, katanya 800.000
rupiah. Ongkosna dibukanya kanggo ibu-ibu, kanggo bapak-bapak. Insyaallah berangkatna kaping 4 dinten Kemis malam Jumat. Pendaftaranna tiasa ka Mang Ageng. Apa Mang Agengnya? Anu kasep teh dengan Mang Ageng. Oke, tiasa daftar ka Mang Deni. Mang Deni apa? Bos Doma. Aya deui atanapi ka Mang Jul, Mang Joti gitu, pimpinan maulidnya. Nah, atau tiasa da oge daftar ka Mualim Jidan mangga. Atau aya ka kiai besar ya, Ustad Bahar ya. Nah, ka ajengan Bahar. Baik. Jadi hasil musyawarah kepanitiaanana di Cepenggu murang kalih di Al-Azharnya di Majelis Ad-Dahlaniyah Pusat insyaallah dipimpin ziarahna ku Kiai Haji Raden Yahya Muhammadun. Apal tuh? Ada pimpinan jarahananya insyaallah. Bibu daftarnya ngerek daftar ngan teu meunang nganyuknya kan. Ada teu meunang nganyuk. Pek ayeuna mah. Jadi aya ibu-ibu nu ngomong kieu Pak. Munah we lalaki hungkul. Gitu eta mah mau mawa pamajikanana. Nah gitu Pak. Heeh atulah meunang ayeuna. Jeung pamajikanana. Insyaallah nya aya 2 minggu deui kan rek ngilu daftar.